Woi Dang, kumaha deh? Biasa. Duh, dah betul mah bucin bae wa. Biasa nu keur kamari geuning nomor nu kamari. Sare. Nu kamari tidak apa sih ya? Oh si Ayu. Endung, saya keur deketin si Ayu nya. Henteu. Santai. Ah, aing parah odang. Syukur atuh geus beuki ka BKM dah mah. Aduh, Itu geus ka ditu geura. Saya ngebet kitu wa. Aya babaturan dicuekeun. Leuh keur penting ya penting. Cuma ka ditu geura. Keur eueuh babaturan sia mah nyieun status. Geus ka ditu. Ka ditu kan paling kriuk heula ya. Keur hareureuk ka tes basket. Oh, tes basketnya. Geus ka ditu bet keur mana di dieu ge. Geus ka ditu sia geura deuh. Geula aing tes capek tes basket. Geus harus istirahat lah di dieu. Wah, yang ujung si Asi. Cai herang di dieu mah sia ditu di masjid geura deuh. Betul yang baik om. Geus ka ditu. Ulah nyieun status ya. Henteu status naon. Tuh, aing curiga aing diusir-usir bae. Tuh, jiga aing ketemuan. Aing intip ah. Tuh, aing mah curiga ya ke si Odang. Si aing mah mau parang ah. Kayaknya si Odang bang Jack nyapu ke si Ayu ya. Aduh, sakit perut. Ah, bet suwe ujur teu dibales-bales. 5 menit nungguan teu dibales-bales. Neng, Neng, empang di mana ya? Empang sini deh. Gue pengen buang air besar nih. Di dieu mah eueuh empang ieu. Terus di mana? Yang ada? Tuh di ditu di sompok. Yang benar. Bener. Sompok itu apa? Sungai, sungai. Oh iya. Aduh. Ah, jalan ke buntu. Mana ya? Sungai itu. Kemana jalannya ya? Sini kali ya? Ah, teu kauber ieu, tarik ujung partna gede ge. Nalepon si Odang be ah. Ih, kalah nalepon deh. Barbar berarti udah tuh. Halo. Assalamualaikum. Halo, agagi si Peri kadi kalandeuh. Si Peri? Heuh, gagi kadi kalandeuh, jauh manten. Eung satu ah. Oh, tewa tewa tewa. Ih, hograp, bukan kalandeuh. Ah, curiga aing sodang ya. Maka tengah, paling gedo. Naon deh? Itu tadi si Peri kadi itu. Anggeus pada nanti. Duh, yang udah ke berkah dua-duaan yuk. Sampeurkeun ku aing. Iya, gagi mumpung deket, ari tadi jangan. Pada nanti ngilu poli ketemu yuk. Ih, itu si Peri kan mumpung di situ. Ketemu ketemu. Aduh, si Odang. Mana bos? Wah, ini ketangan sia kalau duaan saja. Aing teh si Peri. Duh. Jujur saya Kani. Main si Peri. Kan si Peri nena. Hari itu. Kau bener. Nah, tuh percaya emang tanya gerah. Oh nya, Oh, tadi kan itu tuh. Pakai baju non. Pakai baju koneng. Oh, bener berarti. Tuh kok itu yuk. Enggak. Kagi sih. Enggak. Ya sebagai balada baheula. Nah, tunggu saya. Ini siapa baik baik itu. Oh, jangan ke ditu bisi teuleum. Kohan mah takkan dulu poli, kohan kalandeuh deui. Jelas ujung dasar jantan. Eh, ini sih mah. Si Peri kalandeuh sia katonggo sih. Ini saya emang saya ini. Duh, Tuh lompat si curiga Peri aing mah. lompat tuh. Emang si leungit manten. Aduh. Kemana ya jalannya? Ada pasir nih. Gua berangkat sini aja ya. Balik. Ah, udah dalam kali ya segini ya. Ah, nggak ada orang ini, gua berak di sini aja ya. Enak kali ya, berak di pasir. Gua coba ah. Aduh. Alih. Kok ada, kok pendek ya? Yang panjang belum keluar lagi. Weh, teu kumaha deh? Berisik lu, Bang. Gua lagi berak nih, ganggu aja lu. Iya. Yang mau sholat, keur kumaha sih cing di dia deh. Cai berak. Gua nggak ada tempat lagi, Bang. Udah berisik lu, Bang. Ih, kelas nyalutak sih ya. Bang, Bang, lu mau kemana, Bang? Lu lagi berak, Bang. Nyingkir teh sia. Bang. Nyingkir, eta jeung sholat nyingkir. Bang sing di dia nyingkir. Bang, gak enak, Bang. Nyingkir tuh. Bang, gua takut, Bang. Nyingkir. Iya, Bang. Sopan. Eh, geuning teh kieu, engke kakaranya teh kieu ya. Enggak dia timun mas geuning teh ina. Wah, duh, jama beunang bener-bener wah. Geuleuh geuleuh geuleuh. Geuleuh. Saya nyaho ge keur ngecor. Aya teh kieu na tembok. Jalan benar itu orang. Gua lagi berak ganggu, malah belum cebok lagi. Jalan. Ampun, ampun, kelakuan sama beunang gua. Bos, bos. Udah pikiran dong bae ya mana ya? Kayak jangan. Jangan udah. Mana pikiran dong bae? Itu tuh nu ngaya-ngaya tai ke situ sola, kenalar ujung. Ngaya tai. Heuh, merukan emang Ya aku mau dak aja. Dak gendut, ternyata teu mikirnya tuh dak tuh. Si Peri. Bos, tuh udah boy wa. Balik sia nya. Ah, balada. Waduh, wah, coba sapaket tuh, jangan gendut-gendut tuh. Coba yang di Uber bae. Lu salah terus Uber terus itu. Tadi jang bawa ke bawa apa itu? Ini CBS. Kita lah, ceglan dak leutik habis ke bawah paling. Oh. Si ek sekolah lanjutnya kan sekolah. Aku? Ya aku mau ke SMK mana tuh? Al mana? Ya itu Al Amanah. Sekarang aku sekolah tuh enak bener kelulusan gara-gara Covid, Covid, Covid 19 kah? Di mah bahaya di mah. Mantap. Kalau kata Sunda itu nya liburnya yang ngunah, yang ngunah. Lulus gara-gara Covid. Ulangan tinggal pencet-pencet saja di HP. Mantap sekali aku itu. Gimana kamu? Kalau udah lulus sekolah, maaf, udah lulus sekolah kau mau kerja kemana kamu? Masih pikir-pikir ya gitu. Masih corona-corona kieu. Ah! Si Peri, si Peri, si Peri. Itu eh. Tolong. Kunaon Per, si kunaon? Eh, kumaha itu ini? Kunaon sia Per? Peri. Ini ih. Eh, buta itu. Per. Peri. Eh, Peri. Angkat, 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 angkat. Buta tapi dia. Mana tuh ini? Ada angin kiri ke kanan, kiri. Ayo ke kanan. Ya si Peri mah pan kalakuan buruk bae. Biasanya buruk mah di kiri. Kiri bae. Itu. Eh, si Godang. Kenapa, Per? Aduh, pusing gua. Pusing. Tapi kamu buta itu ini. Belum cebok gua. Aduh. Cebok kamu. Ih, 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 lihat babakannya. Ih, belum cebok kau. Ih, jorok kali kau jadi orang ya. Bawakan nih orang bawakan nih. Mana ya? Puskesmas, puskesmas, puskesmas. Loh, gimana ini, Mam? Neangan udak kan itu, neangan udak, neangan udak. Itu, ih, tainya itu, ih. Peri dia itu. Nih astagfirullahaladzim gua. Tuh, bau tai dia. Bau tai dia. Bau tai kali kau ini, Per. Cak kuat dicot peangan astagfirullahaladzim. Sakit pala gua. Bawa, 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 bawa. Kumaha ya? Iya, labu tadi dia. Labu. Oh. Tiga truk mah nguluna tak kena mungkal. Lanjut, lanjut. Di kukunya ada bekas tai itu dia. Apa sih? Bawa balik, bawa balik. Masih inget deh, aing masih inget deh. Aduh. Apa kau, Pen? Gua. Bawa balik, bawa balik, bawa, bawa. Bawa balik, bawa balik. Apa? Gua belum cebok. Aduh. Game. Oh, sebab itu kau butai kau. Jaket pun pula butai kau. Aduh, pusing gua. Aduh, pusing. Gua sakit. Aduh. Eh, diukan dia gitu. Kopi kalau kuper. Makin bau aja kau. Tanya ah, tanya. Heh, sadar heh. Heh. Sadar aing ge yeuh, puyeng. Oh deh. Sini dia sih, Wak. Teriak boleh. Pusing aing senangan sia 15 poe. Capek aing. Geus sampai diumumkeun. Palurah ge turun nahan sia. Puyeng lu aing. Saya inget aing, saya aing inget. Maaf. Si inget, si inget. Codang, puyeng lu ah. Ini sadar lagi. Ini sadar, Wak. Aduh. Puyeng eh. Gua tai, sih tapi sih ngodang. Yo, astagfirullah. Gua tai. Eh, bodoh, anak bodoh. Ikutan. Chattingan dengan aing. Jadian jeung batur. Bangkawara! Ada ke ujung. Bangkawara! Oh, tarik teuing kena. Karek waras. Siapa lu? Lu aing mah. Awas sama baik dikit deh ah. Aduh, gua belum cebok. Nyawat deui lah. Lu mau ngapain? Gue punya ide. Lu mau ngapain? Aduh. Dah sama heua. Ah, aing mah. Tunggu, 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 tunggu. Per. Naon? Ah, aing mah bener-bener aneh. Sebenarnya iya. Aing si Agi balik ah. Benang unak benang otakna. Di papang atuh, di papang pulang. Oke, oke. Bau tai tapi sih bau tai beri Tong ka dukun kena. Ini saya baik ka dukun euy. Aneh. Per. Sadar kau. Naon? Sadar dulu ya. Sadar aing sih birin buat. Oh, begitu cara nyembuhinnya. Coba lagi. Ayo. Astagfirullah. Bisa mah bener ya. Ya mah. Per, per, per. Siapa kalian? Tuh, nya. Sembuhin lagi, Per. Aduh. Enggeus, enggeus, enggeus kek kumaha meureun. Degar otak deh nanti. Per. Udah pusing gua sakit. Tadi. Anu dang. Dang, sadar, sadar. Oh, gitu cara nyembuhinnya, dang. Bagus, saya emang bisa. Udah, udah, udah. Balik. Eh, dang. Bisa dah, kau berani. Pengen aku balas lagi kau, Per.